Punten Ibu, aya dua golongan jalmi anu teu diwajibkeun ngajawab salam. Nu kahiji jalmi anu sare, nu kaduana nu gelo. Berarti lamun aya nu ngajawab salam nangis henteu sare, berarti eta teh katakan sakali deui siap. Siap jawab salam sing kompak siap. Siap. Tah kitu atuh. Sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi kana bi'ibadihi khabiran basira. Tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladzi ba'atsahu bil haqqi basiran wa nazira wa da'iyan ilal haqqi sirajan munira. Ibu araraya buaya wios abdi tati wios wios tati abdi mah rumasa geulis gitu Ibu, jadi lamun calik bisi teu katingali geulisna. Siap dikaitan siap. Siap. Hadratil kiram wal muhtaram, para alimul ulama, para ajengan, para ustad ustadah, khususnya para guru-guru urang anu parantos.